Innalhamdalillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Tipayun mangga urang sasarangan muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Sadaya puji kagungan Gusti, mudah-mudahan urang sadayana aya dina panangtayunganna. Amin ya rabbal alamin. Berkah tina silaturahmi urang di tempat, mudah-mudahan urang sadayana kenging berkah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sesepuh lembur Sukamahi eta nya. Sukamahi nya eta. Sesepuh lembur Sukamahi anu kusim kuring dipihormat pangraksa pamarentahan Desa Sukadana anu kaleresan tos katingali ti tadi, anu kusim kuring dipihormat para sesepuh, para ajengan, para kiai, para ustad, tokoh masyarakat, ahli masjid jeung sajabina nu ngagaduhan kalungguhan kadudukan di tempat nu kusim kuring dipihormat, para lun sim kuring teu wararantun ngadeg di tempat, pangagung cunduk, pangraksa pamerintah datang, bagia katamu calon besan anu diwubuh kuap dia balat ngalit ngengkei ngaban dalit ngembat ngembat nyatang binang, bilujeng sumping kasadayana mangga urang buka i acara kalayan ngucap basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Teu aya nu langkung sae upami katatamuan. Nu kahiji tamu teh kedah disambut parantos. Nu kadua dicalikeun hapunten boh bilih tempat calikna kirang merenah. Anu katilu tamu teh disuguhan tadi teh merang geusing kalayang. Anu kaopat tamu teh kudu ditanya. Oh, ditanya. Lamun eta tamu teu ditanya cilaka. Tamu moal bisa balaka jeung cirina eta pribumi teh teu someah. Bendu anu akhirna ditanya saha jenengan ti mana dayeuh maneuh Banjar Pamidangan. Aya pikir saeun naon sumping ka ieu tempat. Padahal tos sami-sami maklum tos direncanakeun ti awalna. Anu kalima mah lamun tamu geus loba usik, tamu teu daek cicing, eta cirina tamu hayang balik. Wayahna pribumi teh kudu ngarti cing tingali ka jero sugan loba keneh urut nyuguhan dibungkus bisi tamu balik bekelkeun ka tamu pake oleh-oleh. Insyaallah tamu unggal poe ka dieu merul. Taku kituna sim guring bade gasik nampi enggal naros. Nuka hiji, nuka dilu, nuka dua, nuka tilu, nuka parantos tinggal ditaros. Saha jenengan di mana dayuh maneuh Banjar Pamidangan. Aya pikir saeun naon sumping ka ieu patempatan. Kaleresan katingal. Sepuh sim kuring pangersa Bapak Caswa. Ngiring dina abringan aletan rombongan anu sumping di ngadang dieu manawi sim kuring nyangakeun kawa wakil ti calon besan bilih aya nu sejadi uningakeun dina patali sareng urang ayeuna aya di tempat kukituna teu layak teu kirangan teu ngirangan rasa hormat ka pangersa nyangakeun.